cabutku malaikat kang tumurang pesakar. Nyawa ngangesek mapai urat beak tempo kudu pindah nyamper ke alam barja. Geus waktu ningalkeun lembur ngajuk-juk ke alam kubur. Menang ali geus diukur mahikeun awak sakujung. Keengah geradung menang ali geus diukur mahikeur awak sakujung rek naon anu dibawa duit loba sawah lega menang ngumpul-ngumpul teh. Bela anak supaya menang tisuk seruk tidung-dung besok dipake adigung kana sholat mabok linglung waktu jakat nage ibadah kateler-teler nepi kanyang kulu ngale di tengah imah ngagole ngajolopong diruban dirim ditanggung. Gadar datang pasara dede stigbar wa nya age betilu mengis gambar pacampur jengwa setan mah serimu puas setan mah serimu puas. Masya Allah dang. Harta anu undung-undung pakaian duit satatu ngan make boe asiung ditambah kai jeung padu. Lawang amal geus ditutup hanjakal waktu keur hirup talangke bete sanggu. Palingan Rasul ngelingan dunya mapang para anabat kamalinaan tong goyang te nyubadanan iya. Yang parah ruku padung rapku lemah poek rupak jangan tuh genang harumas nungeli susah dusah kanurek maturan gesan cicing babarengan ngerayah mak mana sobat mana dulur gening balali kalembu tematuran di kubur sumawo nambahan oge harta banda kuring nu dipuhit berang peting cik mana mereka dereki. Gening geus ieu mah kuring hanjaka aduh hanjaka nyapa sarip sukandi dia aman ngan amal nu jadi bekahan jaka nurut ka embung ngan harta nu digugulung cep bibi ayeuna geuning kadung.
naon keur panjing lar sedih ati cerik nyata perih. Nahan kuci mata getih harta mah geuning teu noli. Kurang nu manasehan. Geus ulah reksa sama tegunang geus kaliwat. Tong hantem hanjakalan pantu kurang nu ngelingan pek tanggung ngejawab sorangan gerak jawab pariksaan. Jadi kemaslahatan kuping ieu pepeling mugi si jadi panggung.